A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzi ja'ala lakumul laila litaskunu fihi wan nahara mubsira. Wallahu a'lamu bimuradihi. Walladzi ja'ala lakum wa utawi ya Allah iku anda dekaken ya laji atawa Allah lakum kadue ira kabeh alaila ing wengi derepon yen tah menang ira kabeh fihi ing dalam lail wan nahara lan awan mubsiron halekang ningali. Isnadul ibsor utawi ngaisnadkeun lapad ibsor ilaihi maring nahar majazun iku majaz akli li annahu yabsuru fi karna satuna ibsor iku ningali ya ibsor basor fihi ing dalam nahar. Inna fi dzalika laayatil liqaumi yasmaun. Ing satuhune iku tetep ing dalam mangkono-mangkono alladzi ja'ala lakumul laila la ayatin apa yakti sake ayat dilalatin tegese sake kang nuduhkeun ala wahdaniyati ngatasi sifat wahdaniyati Allah Ta'ala liqaumin kadue kaum kang pada ngarungu ya kaum sima atadabburin kalawan ngarungu mikir-mikir wa ti'azin lan ngalap pitutur. Qalu takhadallahu walada wallahu a'lamu bimuradi. Qalu ngucap ael yahudu tegese yahudi wan nasara lan nasara wa man za'ama annal malaikah banatullah lan wong kang nyangka ya man ing satone pirang-pirang malaikat iku sake anak bodon Allah. Ngucap ing lapad ittakhadallahu waladan anda dekaken sapa Allah ing anak. Qala ngabau Allah Ta'ala lahum kadu yahudi wan nasara wa man za'am subhanahu huwal ghaniyyu lahu ma fis samawati wal ard. Subhanah maha suci Allah tanzihan karena ngabersihakan lahu kadi Allah anil waladi ado saking anak wa utawi Allah iku kang maha suci an kulli ahadin saking saban-saban wong sawiji wa inna ma yatlubul walad may yahtaju ilaihi lan angin pastine nyupri ing anak sapa wong kang butuh yaman ilai maring walad lahu iku tetap kadu Allah ma utawi barang kang tetap ing dalam sake langit lan barang kang tetap ing dalam bumi. Apane malakan apane malakan malaikate atawa milkan milike boleh wa khalqan lan makhluke wa abidan lan abide wa inhum inaindakum min sultanin bihada in oranana tegese oranana iku tetap ing dalam sandingira kabeh utawi dalil hujatin tegese dalil min zaidah bihada kalawan iki alladzi taquluna kang ngucap ira kabeh ing laji ataquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun ana ngucap ira kabeh ngatasi Allah ma ing barang la ta'lamun kang ora nana weruh ira kabeh istifhamu taube yaiku istifham taube. Sifat anu wajib ka para nabi ka para rasul ieu adalah opat. Sifat nu wajib ka para nabi rasul adalah opat. Pasti kasipatan kusidik bener teu mungkin mustahil aya nabi aya rasul bohong. Mantakan Haji Pendi teu layak jadi nabi ngabohong bae nya
tuh fatona jenius moal aya nu nandingan pada dibasana di zaman Nabi Musa kajeniusan Nabi Musa moal aya nu nandingan pada saat eta salam dunia. Di zaman Nabi Ibrahim kajeniusan Nabi Ibrahim moal aya nu bisa nandingan. Atuh komo di zaman junjungan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fatona jenius cerdas pinter masa boga nabi bodoh mustahil mantakan an-nabiyul ummiyu bahasa ummi tia ulah dimanaan kang bangsa bodoh ulah ummi tia teu bisa maca teu bisa nulis. Kangjeng Rasul teu bisa maca emang teu sakola teu bisa nulis memang teu bisa nulis tapi teu bisa maca teu bisa nulis lain bodoh Kangjeng masalah jenius mantakan kaget kabeh ongkoh teu sakola ongkoh teu belajar ongkoh hebat eta nu nyeun ngagegerkeun di ongkoh sakola luhur ongkoh terus ongkoh bodoh odob eta mah kuluhur gitu aya nu teu sakola tapi hebat aya nu sakola luhur atuh teu hebat aya anu ngaji rajin luar biasa biasa-biasa bae aya anu ngaji na biasa-biasa bae atuh biasa-biasa lah juga atuh kasaji pendi henteu ngaji jangan mah henteu cicing mah di pondok henteu ngaji henteu pinter atuh teh ya pokona mah opat nu wajib ka nabi ka rasul sifat tia otomatis sebalikna anu mustahilna opat anu jaizna hiji sifat basariyah sifat basariyah artina kieu ye sifat basariyah di manusia biasa ieu kan dalahar ya kan atuh jaiz di nabi di rasul pun dahar henteu bisa aya ngomongkeun kieu piraku nabi dahar loon tamah sifat basariyah di jelema biasa aya nikah biasa pertikahan atuh nabi rasul pun sarua jaiz ngayakeun pertikahan nikah kawin henteu bisa dituduh kieu ye piraku nabi rasul nikah sifat basariyah sare sifat basariyah atuh di Kangjeng Nabi ge di Nabi Rasul atuh sare biasa ulah diomongkeun kieu ye piraku tak ulah aya istilah piraku ngaranna manusia biasa tak keur ngomongkeun sifat basariyah dina poe ieu kabeneran eueuh dahareun otomatis teu dahar lapar sifat basariyah sarua terus aya kasedih ayeuna jol anakna karena lapar deh anakna ge sedih henteu bisa diomongkeun kieu piraku nabi rasul sedih sifat basariyah dakwah Kangjeng Rasul teh begitu diutus ku Gusti Allah Subhanahu wa taala dijadikan nabi, dijadikan rasul rahasia 40 tahun di Gua Hiro turun ayat pertama Iqra baca wahai Muhammad ma ana biqari'in kula teu bisa maca ngegeter Kangjeng Rasul datang ka 3 kali ditangkep deui dilepaskeun deui itulah wujud asli malaikat Jibril menampakkan diri ka junjungan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wujud asli sehingga dari ufuk dia seluruh cakrawala tertutup ku wujud malaikat Jibril teu kadeuleu langit teu
teka dulu bina naon katutupan kabeh ku wujud asli boga jangjang 600 jangjang. Masya Allah tekuat atur tekuat dah Kanjeng Rasul datang ke pingsan ngegeter terus balik ya Allah ya Rabbi hai Nabi akbalul makhlukat akbalul mawjudat paling utama makhluk Allah paling utama nu aya disuruh ieu teu kuat Jibril secara wujud asli ataupun naon haji pending aku kata pangijeng malaikat Jibril lain malaikat Jibril lain Israil meureun teh pae tuh kemudian kan malaikat Jibril nurunkeun wahyu kagus ka Kanjeng Rasul setaip by setaip cak urang Cilongok tah lain cak urang pondok tah selama 23 tahun 13 tahun di Mekah 10 tahun di Madinatul Munawwarah maka jumlah 23 tahun henteu sekaligus kan setiap wahyu nu diturunkeun ieu pasti nu mawakna adalah malaikat Jibril alaihi salam Ruhul Kudus itu pingsan Kanjeng Rasul atuh biasa-biasa bae atuh biasa-biasa bae kunaon karena malaikat Jibril nurunkeun wahyu henteu menampakkeun wujud asli henteu kadang-kadang ieu teh ya nganampakkeun wujud dahiyatul dahyah eta teh aya sahabat Kangjeng kasep kadang-kadang ngarupa eta dahyah gitu andai kata malaikat ieu teh ka Haji Pendi zaman baheula zaman Kanjeng Rasul moal dekeun ngarupa Haji Pendi jore atuh mungkin malaikat Jibril jore amat nu gasetet ya Allah ya Rabbi ningali wujud asli nu ngadua kalian teh hanya di waktu Mi'raj Kanjeng teh ketika di Mi'raj takara ningali wujud asli walaqad ra'a nazratan ukhra kembali Kanjeng Rasul melihat wujud asli yang kedua kali adalah malaikat Jibril alaihi walaqad ra'a nazratan ukhra tah ieu nazrah ukhra teh adalah yang kedua kali mana nu pertamana ketika malaikat Jibril pertama nurunkeun wahyu di Guha Hira teu pingsan Kanjeng Rasul henteu kunaon geus beda alam langit gitu persiapan lagi geus beda jadi datangan malaikat Jibril jeung malaikat Mikail kemudian kan dibelah heula dada Kanjeng Rasul dibersihan heula ieu teh melalui cai Zam-Zam proses Kangjeng dibelah dada dibersihan melalui cai Zam-Zam ieu kan dimulai leutik sampai kana Isra Mi'raj sabaraha kali proses itu tahapan anu sangat luar biasa padahal geus suci sangat geus suci tapi ku Allah diberikan cara supaya orang nuturkeun pembersihan kolbu moal bisa Mi'raj moal bisa naik lamun henteu dibersihan kolburan tuh ya Kanjeng Rasul eta teh aya sifat basariah biasa berarti kan wayah lapar wayah sedih begitu diangkat jadi nabi jadi rasul dakwah di lingkungan Mekah dulur kaulah adalah nabi kaulah adalah rasul utusan Allah bahwa pangeran tua adalah hiji Allah Rabbul Izzah subhanahu wa ta'ala anu nyieun 7 lapisan langit 7 lapisan bumi jeung segala wasina termasuk dulur kabeh nyiptakeun Allah subhanahu wa ta'ala sedangkeun budaya nu turun temurun di kota Mekah pada saat eta mangerankeun teh lain ka hiji pangeran eta teh
aya pangeran Lata, aya pangeran Uzza, aya pangeran Manat, aya berbagai pangeran termasuk Hablul A'la. Kabuleh dituna aya dewa Siwa, aya dewa naon deui? Akyong si dewa, bae. Ngaran dewa ieu mah. Macem-macem ngaran dewa. Termasuk dewa Brahma. Kitab lagi macam-macam. Merang-rang ngomongkeun eta teh ya kitab Hindu. Kemun ngomongkeun kitab teh ya ieu kitab Hindu atuh eta teh ya Buddha, aya Weda, ya kan? Lamun Hindu ngabogaan kitabna Weda. Buddha Gemapala. Majusi Jen Apesta. Tuh naon Durhajatan inget ka pesta bae. Ayo deuk naon deuk heulanan ieu bae. Otomatis kan asing bagi masyarakat Mekah ngadenge pangeran teh hiji. Heuy tiba baheula nage pangeran nu nurunkeun hujan, khusus pangeran nu nurunkeun hujan. Pangeran anu nyieun ieu teh halodo, nu nyieun paceklik, khusus nu nyieun paceklik. Pangeran anu ngasakeun sangu, khusus pangeran nu ngasakeun sangu. Silongleng teh anu kamari. Pangeran anu ieu teh nyuburkeun tatangkalan, khusus pangeran nu nyuburkeun tatangkalan. Eta teh budaya musyrik, budaya jahiliyah seperti itu. Maka ketika Kangjeng Rasul ngomongkeun hiji pangeran di langit, di bumi jeung seluruh isina, di telinga jeung di pikiran orang-orang musyrikin pada saat itu. Laju ngaromongkeun aya-aya bae tah masih emad. Nya nama asal nyeplos sungut doang. Komo Abu Jahal aya-aya bae teh masih emad. Cak nador teh abah mad nu mana? Mad budak angon teh ya. Maksud abah alo abah teh teu hayang aing ngomongkeun alo. Pan eta kan bihadab Abu Jahal luar biasa. Masya Allah. Dihina Kangjeng Rasul. Aya bae eta si Muhammad ngomongkeun pangeran teh ngan hiji. Cacak-cacak keur pangeran loba ge teu kagero. Nu susah-susah bae. Ya kan? Anu jomblo bae pan eta ngaranna teu kagero ku pangeran. Haji Pendi teu kagero ku pangeran. Nya ada pikiranna kos kitu. Nu muriang cakana teu kagero. Sakitu lobana beh pangeran teu kagero komo hiji meureunana. Pemikiran jahiliyah bodoh anu sangat luar biasa. Pemikiran anu delot bedilun sasar anu sangat parah. Justru lahirna Kangjeng Rasul endek mengangkat darjat manusia tina lembah nista kebodohan supaya paling terjelema paham tentang arti sebuah pangeran. Diutusnya ku Allah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya memahami tina akidah mengkol, tina akidah anu bener-bener sasar, supaya ngajadi lurus akidah bahwa pangeran tia Allah subhanahu wa ta'ala. Kurang kumaha Kangjeng Rasul ngajelaskeun ka masyarakat tengah hiding peting, tengah hiding burang, tengah hiding panas, tengah hiding tiris, terus dakwah pohara luar biasa. Eueuh nu diharap tina dakwah teh iwal tiridho Gusti Allah hiji bae nyiaran karidoan Gusti Allah. Sugan kuriling ka unggul lembur, kuriling ka unggal kota teh nyiaran amplop teu Kangjeng Rasul.
sugan kuriling dakwah ka dieu ka ditu teh nyaran cau Ambon euy atuh henteu sugan ngariung ka mamana teh ieu nyokotan berkat henteu wajib tamah belum Masya Allah hiji dakwah Kanjeng Rasul teh nyaran karidhoan Allah Subhanahu wa taala dakwah atas perintah Allah lantaran sebagai nabi rasul mengemban risalah diperintah Allah untuk berdakwatul Islamiyah menyampaikan apa yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala. Gusti nu agung padahal kurang kumaha jelas jasa Kangjeng ngabentangkeun dalil-dalil konkret tentang keesaan Allah Subhanahu wa taala bahwa Allah teh wahidun fi zat, wahidun fi sifat, wahidun fil af'al. Berbeda kejeng manusia. Manusia mah lantaran ieu tersusun tina awakna teh aya sirah, aya ieu teh awak, aya dina ieu leungeun, aya suku. Geus lamun pelebah dupak depak make kudrat suku berarti kekuatan suku. Ya kan? Mun culak colek. Make naon tah colak colek? Hei. Eueuh. Aya eueuh culak colek make suku aya eueuh. Henteu kan beda. Berarti kan make kudrat leungeun ngaranna kos kitu. Deuleu ku sia make ceuli, bener henteu? Bener teh eta? Atuh henteu lah. Deuleu make naon? Make mata, berarti kan kudrat mata. Denge ku sia make mata, bener teh? Atuh henteu lah. Make ceuli, berarti ieu ngadenge urang make kudrat ceuli. Neuleu make kudrat mata. Cukal cekel make kudrat leungeun. Dupak depak make suku, lutak letak. Ya kan beda-beda tak urang mah diberek kekuasaan lantaran tersusun awak urang mah ari Gusti Allah mah laisa bimurakabin tidak tersusun maka dengan tidak tersusunna Gusti Allah wahidun bisifat ndek naon deui nyiptakeun langit bumi ngadenge neuleuh jeung sajabana make kudrat eta wahidun tah eta ngaranna pisifat. Kenapa? Lantaran tidak tersusun Gusti Allah. Wahidun fi zat, wahidun fi sifat, wahidun fil af'al. Selanan. Masya Allah kurang kumaha membentangkeun junjunan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tapi kan dilelewe ku Abu Jahal nador CS. Dihina luar biasa. Atuh atas hinaan dilelewe jeung sajabana lantaran Kangjeng manusia biasa atuh sarua aya hazan aya sedih sarua jeung manusia biasa Kangjeng Rasul pun aya kanalangsaan tuh ulah ieu ngomong teh piraku nabi sedih kan jaiz sifat basariah tak kudu ingat orang teh tentang nu wajib sifat ka nabi nu mustahil sifat ka nabi nu jaiz sifat ka nabi ketika keterjadian aya kasedih ieu teh henteu aya istilah piraku henteu teh kalau mun kieu mah ya Haji Pendi ya kan wari kawin deui jeung nu ngora nu geulis jeung akara piraku mustahil piraku itu mustahil mantakan ketika Kangjeng Rasul aya dina kasedih aya kana langsung turun malaikat Jibril alaihissalam pikeun membawa wahyu
wahyu ieu teh berisi ieu teh tasliyah. Tasliyah teh untuk menghibur manah junjunan. Langsung diinformasikan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala supaya ulah berlarut dalam kesedihan. Teu meunang komo sakelas nabi rasul manusia biasa bege kos urang tidak boleh berlarut-larut dalam kesedihan. Kudu aya ieu teh penghibur supaya aya gairah deui. Terus supaya aya semangat deui. Sedih luar biasa lantaran eta teh ditinggalkeun ku pamajikan. Sedih terus ulah berlarut dalam kesedihan pedah ditinggalkeun ku pamajikan atuh ese amat kawin deui wae sih. Mas amin. Kan kitu eta. Cak Allah Subhanahu wa taala wala yahzunka qauluhum. Wahai junjunan, jangan membuat engkau berduka, engkau bersedih atas tudingan orang-orang musyrikin. Lasta mursala. Hoi, lain utusan pangeran tamah deuk naon eta Muhammad ngacaprak segala ngomongkeun pangeran hiji. Lain utusan tamah bohong Muhammad ngaku nabi, bohong Muhammad ngaku rasul. Itu kan nyeun sedih seperti itu. Ku Allah dihibur. Wala yahzunka qauluhum, jangan kau berduka atas tudingan mereka. Tuh umat Islam pasti loba nu nuding. Nu dakwatul Islamiyah pasti loba nu nuding, macam-macam memfitnah. Fitnah. Lain kajepitna lain ieu mah. Fitnah asli. Fitnah. Lah saya tamah dakwah bagi kadi itu lain dakwah bebeneran tamah enduk nyaran berkat doang tamah hayang nyaran amplop doang tamah. Hei kajen senang ngabudah jelema nu ngomong kos kitu kajen pan eta tudingan pan fitnahkeun kos kitu Kak. Leh tamah caramah bae ge lainan siar tamah hayang nyiar amplop tamah ya kan. Kajen masalah dia emang asli iya nyaran kos gitu. Nu asli berdakwatul Islamiyah macam-macam tudingan. Oh eta mah hayang anu tamah hayang populer tamah hayang jabatan tamah bermacam-macam. Tetap terus dakwah tidak boleh berhenti. Biarkan anjing menggonggong kapilah tetaplah berlalu. Wala yahzunka qauluhum, jangan membuat berduka atas tudingan mereka orang-orang kafir. Kajen eta teh kunaon sandarkeun kanu maha agung Allah Subhanahu wa taala. Innal izzata lillahi jami'an, seluruh kegagahan, seluruh kekuasaan milik Allah Subhanahu wa taala. Gagahna Namruz baheula ngaku pangeran Namruz kurang kumaha baheula dahsyat Namruz berhadapan ke jeung Al-Khalil ka jeung Allah Ibrahim alaihi jeung Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Masya Allah saha bae anu ngomong bener tewak hukum picis, saha bae anu suara lantang tewak baheula luar biasa. Masya Allah dele hasil akhir daripada tangkorak Namruz ngalawan hakikatna kejeung keagungan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lain ngalawan Nabi Allah Ibrahim, ngelawan Gusti Allah. Masya Allah melalui benda anu hina asuplah benda kecil rambetuk asup kaceuli na tak langsung ka polo. Masya Allah rambetuk rekreasi di jero polo Namruz. Teu kira-kira tamasa rambetuk na ngarokok di jero polo jalan-jalan atau Namruz dah yang terus muter
terus sampai huluna digedor-gedor, bahkan ngagerokeun anak buahna ya hulu bapak martilan, hulu bapak martilan sakingku terus be ayeuna kan pae. Innal izzata lillahi jami'ah, milik Allah seluruh kegagahan. Ieu deuk naon kudu sieun mantakan kembali karena ayat awal la khaufun alaihim walahum yahzanun. Sang kekasih Allah tidak akan pernah jindir, tidak akan pernah takut melawan siapapun, sebab kabeh ieu diserahkeun kagagahan teh milik Allah subhanahu. Masih kurang seubeuh keneh deuleu tangkorak Firaun make tangkorak beuh pohara luar biasa, asal kagencet katekan Firaun langsung membuat undang-undang darurat. Firaun bunuh mati seluruh anak-anak lelaki. Iya undang-undang darurat bunuh mati anak-anak lelaki. Iya baheula 2 kali Firaun ngalaksanakeun undang-undang darurat asal kadesak nagara Firaun nyeun undang-undang. Firaun beul kumaha ujungna ngambang di lautan Qalyum, Bahrul Ahmar, Laut Merah. Ieu kan pada hakikatna berhadapan jeung Allah Subhanahu. Innal izzata lillahi jami'ah. Hei, ya Allah ya Rabbi, Allah kok dilawan? Muhal bisa. Boleh para kiai dicomotan, ditewakan, dibunuh dan sebagainya. Tuh di negeri Uzbekistan baheula, sehingga aya gunung yang disebut Jabal Ulama. Kunaon anu mantak disebut Jabal Ulama? Ditewak kiai, bunuh, balangkeun ka dinya. Berbagai cara, aya nu secara halus, aya nu setengah halus, aya anu kasar luar biasa. Terus sehingga wafat di berbagai daerah didinya lah dimakamkeun, aya nu dibalangkeun be Jabal Ulama. Secara johiriyah sedih amat ka ulama anu dibunuh, nu dipenjara jeung sajabana, nya nama jiwana geus rekreasi di surga Allah Subhanahu wa taala. Geus rekreasi di surga Allah Subhanahu wa taala. Tapi nu ngabantai ulama, nu ngabantai para kiai, isu pagetok modar bakalna. Ya kan? Pasti kullu nafsin za'iqatul maut, pasti bakal pae berhadapan ke jeung para malaikat-malaikat. Teu sieun kitu. Ya Allah. Ketika Mi'raj Kangjeng Rasul ngambeuh seungit luar biasa, seungit anu semerbak seungit anu hese disipatana cakrah manggih ka seungit model kieu Jibril aya naon seungit di mana ieu adalah Siti Masitoh. Kunaon baheula Masya Allah ngorbankeun awakna, ngorbankeun sagala-galana demi nyekelan akidah sanajan kudu dikulun. Persiapkeun ke Firaun alaihi laknatullah pada saat eta teu cindir teu sieun saeutik-eutik acan kadinya terus be mempertahankeun akidah semerbak seungit anu sangat luar biasa. Masya Allah, urang pun di dia ngorbankan waktu, ngorbankan pemikiran, ngorbankan tenaga, ngorbankan harta. Urang teh berangkat ngaji, terus berangkat sholat, insya Allah semerbak seungit di orangnya kami. Pengorbanan sakieu bagi urang teh berangkat walaupun datang ka dieu ngauduk doang. Aya nu datang ka dieu hees doang. Ambe seungit terus sampai 7 lapis langit, terus ambe ke para malaikat komo nyaan dakwah ngorbankeun keluarga, ngorbankeun tenaga, ngorbankeun pikiran dan sebagainya lillahi kalimatillah. Masya Allah, ieu mah bakal kagum seluruh malaikat berdecak seungit anu pohara luar biasa. Ieu Masya Allah
Innal izzata lillahi jami'a, kekuasaan seluruhnya milik Allah Subhanahu. Dongengna eueuh sejarahna para pemimpin-pemimpin anu jolim baheula, para pemimpin-pemimpin anu sangat luar biasa, sehingga terus be aya dina kemenangan henteu tetep ujung nama modar berhadapan jeung para malaikat-malaikat. Teu bisa disogok malaikat, teu bisa disuap. Coba lamun malaikat Haji Pendi, ya Allah ya Rabbi. Hai pan ieu teh anu endek ngancurkeun Islam beuh nyana rapatna ge tertutup, sidang tertutup, gerakan bawah tanah tereparaeh berarti kan disebut nage gerakan bawah tanah, saking rahasia kadang-kadang di bawah bengker temenang aya nu nyaho temenang disadang detektif disiap-siapkeun kabeh intelijen wah luar biasa. Boleh mengkelabui Haji Pendi, boleh Kiai Haji Supendi AF, boleh kiai-kiai dikelabui. Apakah Allah bisa dikelabui oleh detektif tersebut? Allah tidak akan bisa dikelabui ku para intel mual bisa. Musuh Islam kamana di pergerakan atau kajeul jeung kadenge ku Allah. Karena Allah Maha mendengar, Allah Maha melihat. Wasami'ul alim. Allah teh kasifatan ku sifat sami, ku sifat sama. Geus kana naon be omongan-omongan, ucapan-ucapan manusia, jin, binatang, kabeh moal aya nu henteu kasabat ku sifat sama Allah Subhanahu. Sampai di jero ieu tia bumi, di jero perut bumi poek jelas batu di jero perut bumi, kemudian di jero batu anu sagede keupel tia aya liangan deui jerona, di dinya tia aya sireum leutik jasa di jero liang eta. Geus mah di jero batu, kemudian batu eta aya di jero perut bumi, eta si sireum leumpangna teh kadengian ku Allah Subhanahu wa taala. Dahsyatna sifat sama Allah. Atau komo gerakan-gerakan bawah tanah. Ya, para kiai-kiai bisa mungkin dikelabui, tapi Allah moal bisa dikelabui. Sedangkan di dia Allah engke memberikan ilham melalui malaikat Jibril alaihissalam dan melalui ruh-ruh suci aya nu dibere informasi melalui ruh-ruh tersebut. Para ulama-ulama sanajan tilok maca HP, tilok maca Quran, tilok maca koran, tilok neuleuh TV jeung sajabana kunaon nyaho bae ieu aya informasi ti ruh suci langsung kontak jeung sifat sama Allah Subhanahu wa taala. Ayo tuh endeu kumaha mun geus ditempelkeun sifat sama Allah kakasih Allah, masya Allah, di mana be pasti bakal kadenge. Mantakan dina suratul Isra di ujung ayat tidak subhanalladzi asra bi 'abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Sifat sama. Ya Allah ya Rabb Gusti
sifat sama Allah mun geus ditempelkeun ulah jauh-jauh heulana. Ieu sifat sama nu kula pernah diomongkeun, kula mondok tuh di ditu di Benda Kerep Cirebon. Begitu dek balik teh ya guru kula ngomong, tohawi tahun ini kamu harus berangkat ke tanah suci. Geus be kula sasalaman ngagernak be di hati atuh sanu teh hayang ka Mekah mah. Atuh atuh panek meureun kudu bake duit meureunanan. Ngan harita makan masih aya almarhum abah keneh. Tek begitu datang kula, assalamualaikum, waalaikumsalam, masya Allah, kadedelekeun keneh abah make kaos cangklek. Begitu datang sasalaman diuk sia kita ka Mekah ku guru sia berangkat tahun aya keneh. Bapau. Hei, di Cirebon ngomong, kok kadengian? Masya Allah. Tak eta ngaranna sifat sama ditempel ke. Coba jajal pamajikan urang di dapur, urang di tengah imah, hayang nyeduh kopi, mah panjer kopi, torek teh kadengian. Kadang-kadang pahareup-hareup jeung pamajikan teh kadengian keneh bae teh nyeduh kopi. Jongjon be nyaho torek, nyaho pura-pura torek. Kahalangan kusabaraha ribu imah Tanggrang Cirebon, kusabaraha ribu tatangkalan Tanggrang Cirebon, sabaraha kota Tanggrang Cirebon, kunaon guru di ditu ngomong di dieu kadengean ku abah almarhum. Ya Allah ya Rabbi, masya Allah. Haji Pendi, ayo. Sifat sama ngaranna ditempelkeun geus kitu. Tuh. Syekh Agung Asnawi. Bejana keur mulai awal-awal. Terus lantaran kan eta teh ngaranna ge keur awal-awal biasa maca la ilaha illallah la ilaha keretegkeun dina hatena teh lantaran hese dahar hese ieu itu ieu sugan be ku rajin maca la ilaha illallah jul-jul jelema datang mawa ieu teh mawa amplop. Kan gitu, la ilaha illallah la ilaha illallah terus dijadele deui jaya jelema liwat doang terus kan gitu. Suara eta kadenge ku guruna Syekh Abdul Karim di Mekah jol be pandata carekan ku Syekh Abdul Karim, hai Asnawi kadenge ku aing sia berzikir teh lain la ilaha illallah duit. Ya Allah ya Rabbi, tah butuh na mursid lain bantrak-bantrak carekan luar biasa. Kakarak nyaan di dinya. Masya Allah. Haji Pendi mah dicarekan ge ada seserian blon nya mah. Innahu wasami'ul basir teh lain bantrak-bantrak. Tadi dia wasami'u Allah Maha mendengar. Wah ngomongkeun Gusti Allah kasifatan ku sifat sama hamba-hamba Allah nu dipilih ku Gusti Allah ketika sifat sama ditempelkeun ka hambana di mana bae kadenge bakal suara para musuh-musuh Allah endek sidang tertutup, endek sidang bawah tanah, dek dirana bae ketika Allah memberikan bocoran tidak akan pernah tidak tahu hamba-hamba Allah hanya hawan ya Allah ya Rabbi ku kertek bagi geus kanyawa kadeule iya nu di dieu bagi geus kadeule aya nu cilik-cilik bae ka jam aya geus rada lapar ya ji naon urusan atuh koma di dieu al-basiru moal aya nu henteu ka monitor kadeule ku Gusti Allah lantaran Allah kasifatan ku sifat basor. Masya Allah nu teu kadeule kabeh ye di dieu nu ngaji teh ulah dianggap teu kadeule ku Gusti Allah mantakan ulah boga anggapan aing mah teu kapalire meureun ku Allah teu kapalire aing mah meureun ieu kaliwat-liwat bae ku Allah. Masya Allah emangna Allah Haji Pendi istilah seperti itu al-basir
sarua sifat basar Allah ketika ditempelkan ke hamba bakal kadale di mana bae di kalangan para wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala. Wali misalnya boga guru itu di ditu di ujung kulon, muridna di ujung wetan, ulah dianggap teu kadele muridna di ditu. Lamun ku Allah dibere sifat basar di mana bae kadele wah luar biasa. Muridna di mana bae kadele. Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani qaddasallahu sirrahul azim atuh ngamonitor murid di mana bae. Murid aya nu kasulitan harita teh aya awawe ndek dizinahan di hiji gunung nyana sasambat ka tuan saya ya Syaihi Abdul Qadir Al Jailani Masya Allah di Irak di Baghdad di Baledog tah nu dek ngazinahan muridna teh make bakiak eta teh bakiak ngaluncat sababaraha negara kelepok bae kan lah Haji Pendi pae Haji Pendi murid utama ya Allah ya Rabbi coba eta bakiak dibalangkeun bisa ngancel ngaliwatan sababaraha negara luhur teuing eta mah tuan saya mah kembali di Kasih Agung Asnawi boga murid di Lampung pasantrenna kabakaran di Lampung terus kan muridnya di Lampung teh di ditu sasambat ya Syaihi Agung Asnawi ya Syaihi Agung Masya Allah Syekh Agung Asnawi teh di hareupeun masjid kan masjid Syekh Agung teh tadi hareupeun aya kolam disimbreurkeun dong nya pareum itu di Lampung nyimbreuna di dia dicaringin Masya Allah ngan dikeun doang tak eta cai pan ngaliwatan Merak berarti kan cai ngaliwatan Merak henteu kudu make kapal feri teu kudu. Ya Allah ya Rabbi pareum kadele seuneu di ditu di Lampung sifat basor ditempelkeun ka hambana kadele. Gusti nu agung ya Allah atuh komo sang pemilik basar Allah Rabbul Izzah subhanahu wa ta'ala. Terus kabeh dia cenah kula dongeng ti almagfur lah guru kula ieu teh ya Abah Usub Caringin keur nyaritakeun nya ngaji di ditu di Cidahu di Abuya. Ya Allah cak Abuya Cidahu teh ya sia sup kunaon diantepkeun bae eta teh kuburan mitohasia kan katijak kebo bolong ku sia kunaon diantepkeun bae hadean ku sia ngarenjang guru urang cih bener tah apa neuleuh kitu japan can pernah ungkrak ingkir ka caringin kan Abuya Cidahu mantas ngaji hayang gegeraan balik be terus begitu balik gegeraan langsung bener kuburan jebol katijak kebo. Ya Allah eta kuburan Abuya Rasam dicaringin cisoka kadeuleu ka ku Abuya Cidahu kadeuleu luar biasa Masya Allah kuburan bapana Haji Pendi digegereun imah teu kadeuleuan parah sifat dasar Allah subhanahu wa ta'ala matakan untuk bisa mengepak kaluhur untuk mi'raj kaluhur langit melalui jiwa ieu kudu geus nempel sifat sama sifat basor moal bisa nempel sifat sama jeung sifat basor lamun teu bersih kolbu urang maka yuk bersihan kolbu urang supaya ku Allah diberi sifat sama sifat basor sehingga bakal mengepak laksana sang cengkenan mengepak keluhur langit para wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala ngomongkeun minal masjidil haram ilal masjidil aqsa kerasa luar biasa Isra Mi'raj untuk Isra Mi'raj para anbiya wal mursalin termasuk para waliyun min auliyaillah para sang kekasih Allah subhanahu kunaon dibere sifat sama dibere sifat basor maka mun geus dibere sifat sama jeung basor bakal bisa ngamonitor musuh-musuh Allah subhanahu
wa ta'ala mengatakan, hai junjunan, tidak perlu kau berduka, tidak perlu kau bersedih atas hempitan, atas hinaan, atas makian, atas terus digencet ruang pergerakan lantaran nuboga kekuasaan kembali Allah subhanahu wa ta'ala musuh lompat ke mana baik Allah lantaran masih sama kadenge ku Allah musuh dek mana dek lantaran Allah maha basar kadele ku Allah subhanahu wa ta'ala dek ka mana lompat sia tuh pencek barang dek ka mana lompat hirup di alam dunia sabaraha tahun sih kamari si eta nu sugih teh ya beuh patangtang peteng-teng bangga dina kasugihanna mah jakuari geus aya di jero kuburan hayu kamari eta teh si eta beuh nyekel jabatan anu luar biasa patangtang peteng-teng boga jabatan anu jakuari geus di jero kuburan hayu modar Gusti nu agung sadar cak Allah hai junjunan sepuh jiwa-jiwa manusia nu sararugi sentuh jiwana nu para pejabat-pejabat sentuh jiwana para bintang-bintang nu boga bintang hiji sampai bintang 5 sampai bintang 7 puyar teman sentuh kejiwaan supaya buka mata hatena ulah katutup ku jabatan ulah katutup ku harta ulah katutup ku organisasi lantaran organisasi lamun enggeus nutup kana jiwana beranian ngagadekeun iman demi kepentingan organisasi jabatan lamun enggeus nutup kana basiro mata hatena wanian ngabantai saudara sendiri dengan jabatan mun geus nutup kana basiro mata hatena geus teu neuleuh tatangga teu neuleuh dulur ditijak yuk sentuh kabeh milik Allah subhanahu wa ta'ala Allah inna lillahi man fis samawati wa man fil ardh bijakeun ke seluruh umat manusia ingat bahwa milik Allah subhanahu wa ta'ala man seluruh makhluk nu aya di cak sabaraha miliun wah usoh ada di para malaikat nu aya di langit kahiji kadua katilu kaopat sampai langit ketujuh sampai hamalatul aras seluruh para malaikat ieu adalah milik Allah subhanahu man fis samawati bahwa seluruh makhluk nu aya di bumi man fil ardi milik Allah subhanahu wa ta'ala manusia jin binatang-binatang pohon-pohon bebatuan cai kabeh nu aya di permukaan bumi lapisan kahiji makhluk di lapisan bumi kedua makhluk di lapisan bumi ketilu makhluk sampai di lapisan bumi ketujuh ieu kabeh milik Allah subhanahu ala inna lillahi man fis samawati ngaku RT berkuasa ieu teh atas wilayah sa RT ya ngaku kekuasaan aing wilayah RT ieu wayah datang paeh mah nya teu bisa berkuasa innalillahi bapak RT kita paeh hayo henteu kumaha ngaranna teu berkuasa
nyana hanya berkuasa nyeun KTP doang. Lurah berkuasa sadesa sakelurahan. Wayah datang gering mah lurah, wayah gering mah gering, wayah paeh mah is dead. Berarti kan tidak berkuasa. Manusia kabeh la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Duh si eta miliarder padahal mah duitna miliaran puluhan ratusan kadituna ta wayah gering mah eta duit eman teu bisa ngajagaan. Wayah datang mah malaikat Israel duit eman mah tetep teu bisa ngajagaan. Paeh bae si eta nu beunghar teh paeh ujung nama diumumkeun di masjid nu beunghar atau komo nu susah mah di masjid hasbunallah diumumkan innalillahi wa inna ilaihi rajiun telah pulang ke rahmatullah Bapak Kiai Haji Supendi AF. Ya Allah ya Rabbi, Masya Allah. Ala inna lillahi man fis samawati wa man fil ardh. Gusti lagu dek dibukakeun ku Gusti Allah. Tidak perlu bersedih wahai cuncunan nu beragama di luar agama Islam. Dek naon bae penganut agamana anu urang mengenal helanan Hindu, Buddha, Konghucu, Yahudi, Nasrani, bahkan sampai agama Sunda Wiwitan Baduy. Dek agama naon be menganut kepercayaan naon be menganut keyakinan naon be nyana aya anu percaya karena dewa cai, aya anu percaya karena dewa angin, aya anu percaya karena dewa taneuh, aya anu muja di tangkal kayu Ambon gede, aya anu muja di tangkal caringin, aya anu muja ieu teh kana cincin jeung sajabah macam-macam. Bahkan penganut Sunda Wiwitan di ditu di Baduy nyana mah percaya kana ieu teh dewa mata air, asal aya cai anu muter-muter pangeran. Mantap ketika nyana teh be muka pamajikana dina bojala aya caian ngayambang aya pangeranan cenah tuh bakal dikupas tina ayat wa ma yattabi'ul ladina yad'una min dunillah wallahu a'lam bis